Serek-serek ayeuna tamang katereh riap gancang ulah lila atas sajongjongan saheroyan sakedeng udah datang tong eret papa tong ejo ngendek ayeuna tang ngendek daya angkat ngoyak jagat lalaki di kolong langit lalanang di kolong jagat nanya tanah eta jenenganana Nyimas Gandasari sampai ngalakonan mulang atuh eta tina pangkonanana nyatana Sunan Jati atuh eta sampai dungkap deui nyatana atuh ieu ka Gunung Mendang katingali balakorawa katingali balakaula katingali nyatana para raja para satria mangsa narita do surak ambal-ambalan ayeuna urang cuang tunda lampana Nyimas Gandasari nyatana teu nutas ngarakonan perang galungan nyatana Rejeng Jaka Supetan ayeuna urang cuang tunda lampahna cuang tunda galur nyatana anu kapungkur cuang mapai nyatana carita anu katunda baheula ieu nyatana urang cuang nyaturkeun nu keur lalayaran mentas laut saha nu keur ngalakonan lalayaran mentas lautan ayeuna nyatana atuh ieu sampe dungkap nyatana atuh ieu ka pantai Cirebon nyatana atuh eta hiji satria nyatana anu ngabantun nyatana kitab dua parahu nyatana jenenganana sari pesama atuh ieu nyatana ti nagara Sam lalayaran mentas lautan tulunta ti nagara Sam nyatana atuh ieu saja rek ngadungkapan nyatana ka nagara Cirebon rek ngilari nyatana atuh ieu guru nu nyatana rek ngilari guru atuh ieu keur ngamalkeun nyatana Al-Qur'anul Karim kalayan nyatana kitab anu reana dua parahu iya eta sarip Sam nyatana kuayana lalayaran mentas lautan nyatana ngabantun kitab dua parahu saplekara rek ngilari guru nyatana atuh ieu nu bisa medarkeun eta nyatana eusina Al-Qur'an kalayan kitab-kitab nu anu dua parahu kadua nyatana atuh ieu rek menta dipangmotongkeun buuk lantaran buukna sarip Sam pating buranti nyatana heuras lir ibarat kawat eta nyatana sarip Sam atuh ngilari nu bisa nyatana mangmotongkeun buuk nyatana ka nagara mana bae daya nu mampu daya nyatana nu sanggup ieu eta
Sarip Samang sanarita barang dungkap nanyatana atuh ieu ka pantai Cirebon. Terus lumaku terus lumampah nyatana sejam milari atuh ieu nyatana wali kutub. Rek ngalakonan guru rek ngalakonan nyatana atuh ieu ngaguru. Atuh eta jenenganana Sarip Sam keur lumampah nyatana mangsa narita kaligane bre. Ningali atuh ieu nyatana aya hiji kolot nyatana di eta tempat ieu. Atuh eta nyatana Sarip Sam nyatana keur lumampah barang breh ningali nyatana eta di kebon gayam nyatana aya hiji sepuh nyatana nu keur ngalakonan meulahan buah gayam. Jenenganana atuh ieu Sarip Sam kaligane cumeluk tinu jauh cumalabang tinu angkang. Tembalanana Sarip Sam amit ramo ieu ragawaking rek mentanya mah mentang kanjang enggal datang jali datang rampes keuna. Barang cop kadenge tes karasa nyatana atuh eta anu aya di kebon gayam nyatana nu keur meulahan buah gayam kaligane tembalanana. Waduh. Ponggawa sumangga calik ieu jeung Rama sumangga calik. Gurudag calik. Eta Sarip Sam. Saparentosna calik atuh ieu Sarip Sam kaligane nyatana pok ngandika jenenganan atuh ieu nu aya di kebon gayam. Waduh, ke Ponggawa, ieu sampean nyatana tepi ka ambarikut model kieu ti mana sampean jeung saha ngaran? Rek aya naon kaperluanana pangadungkap nyatana ieu kana pangkonan Rama. Oh Rama nuhun Rama, nuhun Rama nuhun. Nuhun Rama ieu ragawaking nyatana gasik ditampi ragawaking gancang dipariksa nyatana dungkap kana pangkonan Rama. Saplekara nyatana 2 plekara 3 plekara Rama. Pangna nyatana kula datang kana panggonan Rama nyatana kaleresan ayeuna nyatana katingali ku kula nyatana katingali nyatana ku ragawaking ayeuna ieu Rama nyatana keur ngalakonan nyatana meulahan hiji nyatana buah. Aya di tempat Rama. Sanyatana atuh ieu ragawaking kaluaran ti nagara Sam jenengan Sarip Sam kaula nun. Jauh ngabaduy tembut anggang lalayaran jauh ngajugjug anggang maranan ieu ragawaking ngabantun nyatana atuh ieu kitab 2 parahu. Kahijilan kadua nyatana atuh ieu rek ngilari guru nyatana Walia Kutub. Di mana Rama ari wali kutub ayana? Oh. Duduh Sarip Sam. Jadi sampean nyatana datang ka ieu nagara rek ngilari nyatana atuh guru jenenganana wali kutub. Atuh ieu nyatana ieu Rama nu aya di nyatana ieu aya di hutan atanapi nu aya di kebon gayam. Keur meulahan buah gayam ieu nyatana jenengan Rama jenenganana Ki Bentong. Nah, kitu ari wali kutuban entah di mana ayana boa kitu ge boa ayana tuh meureun di barat meureun. Oh Rama nuhun Rama. Nuhun Rama. Ayeuna Rama ieu geus waktuna nyatana lohor Rama. Ieu nyatana urang juang ngalakonan tapakur urang juang ngalakonan salat. Di mana Rama? Urang nyatana juang ngalakonan salat. Oh. Sarip Sam atuh pamana cenah rek salat mah datang waktuna lohor ieu ari nyatana Rama mah ieu Ki Bentong jenenganana upamana ngalakonan salat teh tuh dina bumbung nu nyangklek dina pagar. Rama aya naon? Piraku nyatana ngalakonan salat nyatana dina jero bumbung nu nyangklek dina pagar. Iya eta mah biasana Rama kitu biasana. Coba Rama nyatana leuwih ti heula nyatana geura lumabet kana eta bungbung nyangklek dina pagar. Ih hayu. Eta tembalanana nyatana Ki Bentong kaligane nyatana jeblus satu eta kana jero bungbung nyatana rek ngalakonan salat. Saparantosna nyatana lumabet kana jero bungbung anu nyangklek dina pagar kaligane tembalanana Ki Bentong.
Sarip Sam yu urang cu nyatana cuang salat. Atuh eta nyatana Sarip Sam pon kitu deui kali gane jeblus. Barang atuh lumabat kana eta nyatana jero bungbung kali gane biar nyatana atuh eta nyatana. Si horeng si mana horeng nyatana eta geuning nyatana masjid anu kacida ahengna masjid anu kacida angkerna iya. Eta jenenganna nyatana Sarip Sam kalayan nyatana Ki Bentong terus nyatana ngalaksanakeun salat. Saparantosna salat atuh nyatana rengsena salat tembalanana Ki Bentong. Ari Rama mah ngalaksanakeun salat teh yeuh dina jero bungbung nu nyangtek dina pager. Ke heulanan Sarip Sam. Sampean nyatana mawa kitab dua parahu nyatana kumaha keur macana. Kumaha keur ngajalankeun anak nyatana atuh ieu nyat keur kula nyatana. Oh, Rama. Nyatana keur macana atuh ieu. Kitab dua parahu nyatana keur kula nyatana Sarip Sam pon kitu deui. Pangna kula nyatana rek ngilari guru, nyatana rek ngilari awalia naon wali kutub. Nyatana atuh ieu kula sajarek guguru. Lain Sarip Sam. Ieu nyatana keur Rama ningali eta buuk sampean model kitu tanda rupana. Kunaon? Rama sanyatana Ragawa King ieu kaluaran tina nyatana ti Sarip Sam. Nyatana atuh ieu Ragawa King rek menta nyatana atuh ieu dipangmotongkeun buuk lantaran buuk Ragawa King nyatana sadayana nyatana atuh ieu pusaka taya nu mampu ti nagara bae taya nu mampu. Mana Ragawa King nyatana ayeuna sampai dungkap nyatana ka ieu nagara sampai dungkap ka ieu tempat nyatana rek menta dipangmotongkeun buuk singsa nu nyatana nu bisa mangmotongkeun buuk rek masrahkeun kitab dua parahu. Waduh ieu buuk model kieu tanda rupana. Nah Sarip Sam arokaya turbalaka dingin pinasti anyar pinanggi. Ayeuna yeuh Ki Bentong bakal boga ngaran sebab sampean nyatana datang kana panggonan Ki Bentong ngajak salat dina ieu jero bungbung. Naon diajak salat dina jero bungbung sampean bakal boga ngaran Pangeran Rema Gelung. Atuh eta nyatana Sarip Sam narima atuh eta nyatana ngaran. Atanapi narima jenengan nyatana atuh ieu jenenganana Pangeran Rema Gelung. Pangeran Rema Gelung atuh ieu nyatana terus pamitan tina panggonan nyatana Ki Bentong neruskeun perjalananana deui keur lumaku keur lumampah. Eta Sarip Sam nyatana kaligane nyatana dungkap ka hiji tempat kaligane bre patepang patepung lawung rejeng hiji nyatana aki-aki. Iya kaligane eta Sarip Sam nyatana cumeluk nyatana atuluk salam ka eta nyatana hiji aki-aki nu keur ngalakonan nyatana mangadang amit akoy amit aki amit aki. Ieu nyatana Ragawa King saja bakal tumarosa si aki. Aki ari nagara Cirebon palabamana aki. Barang cop kadenge teh karasa nyatana kuno eta nu nuju mangadeg di hiji tempat. Tembalanana eta nu mangadeg teh waduh. Aya naon sampean pangnan nyatana naroskeun nagara Cirebon. Oh rek ngilari wali kutub gauna nun. Nyatana rek ngilari guru sanyatana atuh bakal ngadungkapan ka wali kutub nyatana nu aya di nagara Cirebon. Di mana ki? Allahu alam wali kutub merentuh ayana nyatana di utara atanapi ayana di barat. Nah sampean rek aya naon pangamana gugur. Oh iya aki saplekaran nyatana atuh ieu pangna nyatana kula jauh ngabaduyut lembut anggang lalajaran jauh ngajug juga marana nyatana kaluaran ti nagara Cempa nya ti nagara Sam. Ieu kula nyatana jenenganana Sarip Sam.
Kadua nyatana rek menta dipangmotongkeun buuk sabab ieu buuk kula kawas kieu nyatana. Kuat ingguran teh lir ibarat kawat saumpamana. Jadi sampean terek menta dipangmotongkeun buuk nah aku naon buuk sampean. Ieu model kieu Rama. Model kieu tah pugna. Jadi sampean luntat di nagara Sam. Datang ka ieu tempat rek menta dipot nyatana rek menta dipangmotongkeun buuk nah sampean sukalila. Oh Rama, sanyatana ya kula nyatana pangna jauh ngabadunya temu tanggang lalajaran jauh ngajuk juga nggang maranan. Ridho rela suka lilah nyatana dipotong bu. Jadi benar sampean suka lilah suka ridho. Benar Aki. Coba iya nyatana si Aki palai ningali. Nyatana geram mengkeran atu iya nyatana si Aki. Atu eta nyatana Pangeran Remagelung atu nyatana nurut si pucung kaligane nyatana atu ye mengkeran atu eta nyatana hiji aki-aki nyatana anu aja di eta tempat. Tembalan eta aki-aki teh kaligane pokani kadai ieu. Saripsan bener sampean sukalilah sukarido. Nyatana lamun buuk sampean nyatana rontok atana pi dipotong. Kaulah sukalila sukarido. Atu eta nyatana arok ayatur balaka dingin penasti anyar pinang. Buukna saripsan nyatana nu tingguran tilir ibarat kawat. Mangsa narita nyatana dicepeng nyatana atu eta ku hiji. Aki-aki kali gane arok ayatur balaka nyatana rontok getasna pada harita. Tiba-tiba nyatana sarip sama tanapi Pangeran Remagelung nyatana buukna geus gundul. Saparantos nyatana buukna rontog lantaran eta nyatana Pangeran Remagelung atanapi Pangeran nyatana atanapi sarip sam nyatana lantaran suka ridho suka lilah nyatana dipotong buuk. Dingin pinasti anyar pinanggi. Boga ngaran jenenganana sukalila. Ayeuna eta bukna nyatana sampai ngalakonan getas. Saparantos gundul saparantos buta eta Pangeran Sukalila atanapi Pangeran Remagelung alias Saripsan. Atu eta nyatana si Aki teh kaligane kelepat hilang tanpa karana leungit kuangin hilang kuku umbang. Iya. Eta nyatana sarip samang sadarita leungiteun nyatana atu eta si Aki nu tas ngalakonan motong bu. Atu ieu nyatana Pangeran Sukalilah atanapi nyatana Pangeran Remagelung alias nyatana atu ieu sarip sam. Mangsa narita nyatana teu merose kana buuk nyatana anu getas nyatana atu nu rontok di eta tempat. Mangsa narita terus lumaku terus lumampah. Urang cuang catur ke nyatana eta buuk. Nyatana lantaran eta buuk tiba-tiba getas eta buuk nyatana tiba-tiba rontok. Mana tempat eta mana dingin pinasti anyar pinanggi nyatana di kaclu kawun-awun kawentar kalau kajana pria dingaran ke nyatana karang getas. Eta bukna nyatana ayeuna sampai dikuburkeun nana nyatana atanapi dikuburkeun teh dina handapeun asam sungsang. Tunda lampana nyatana atu ieu buuk. Anu nyatana rontok atanapi getas di tempat eta disebutkeun karang getas nyatana ayeuna urang cuang caturkeun deui saripsan. Lumaku lumampah terus karabarat. Milari nyatana eta guru, milari nyatana nu mangmotongkeun buuk nyatana ngaleungit tampal bilang tanpa karaana. Iya. Eta sarip sam nyatana lumaku lumampah. Nuju nyatana terus karabarat. Atu sampai dungkap nyatana mangsa narita sampai nyatana dungkap atu ieu ka Gunung Mendang. Dungkapna ka Gunung Mendang teh kaligane nyatana breh katingali atu eta pinutri nuju di huruf. Pinutri nuju di perangan.
ku para satria ku para raja ti salawe nagara keur ngalakonan perang galungan jengki nyatana jengki gedeng bungko jengki mbat-mbat jeung sajabana tapi sadayana nyatana daya nu mampu sadayana daya nu mangap mulia sadayana nyatana daya nu kuat nandinganana nyatana atuh tapi nutri nu geulis Nyimas Gandasari ayeuna dungkap nyatana atuh ieu Sarip Sam alias nyatana Pangeran Sukalila iya eta Pangeran Sukalila tanapi Sarip Sam nyatana dungkap ka eta tempat nyatana kapetapan Gunung Mendang ningali pinutri nyatana nu keur ngalakonan di huruf teken teuneun batan peuyeum teuneun batan peuyeum teuneun di aneuleum siam tunda di anjuang siang bapak ibu urang juang tunda saheulaan pamiarsa anu mulia dina carita sayembara Nyimas Gandasari atuh urang juang tunda sakedap ngareurekeun tindeng saheulaan kumaha gletuk batuna kun maju ku jubar caina dina jalana carita jalana lalakon sumangga urang antos sakedap ngareurekeun tindeng saheulaan Pamiarsa anu mulia sumangga urang cuang teraskeun nyata dina carita sayembara Nyimas Gandasari atuh ieu dina episode katilu teh sumangga agung paraluna paranuda panjang apa ngampura hampura sapa panjang nagalura nu cacan nungtunga carita nu can laksana galuran nu cacan nungtunga carita nu can laksana atuh ieu jenenganana nyatana Nyimas Gandasari anu keur ngalakonan nyatana atuh ieu di huruf nyatana ku para raja ku para sanghyang ku para gagedeng anu mikarap nyatana anu mikahayang eta pinutri tapi sadayana nyatana daya nu mampu sadayana nyatana daya nu kuat ngaladenana eta Nyimas Gandasari alias Nyimas Pamuragan mangsa narita nyatana atuh ieu saha nu dungkap atuh eta nyatana ka arena medan perang kajabi nyatana atuh ieu jenenganana Sarip Sam alias nyatana Pangeran Maglung alias nyatana Pangeran Sukalila ayeuna datangna ka eta petapan Gunung Mendang kali ganepok ngandika tembalanana Sarip Sam beam keur naon guna keur naon gawe ieu nyatana geuning itu aya pinutri di huruf nyatana ku para raja ku para narpati ku para bapati ku para gegedeng beam barang atuh eta nyatana tembalanana pinutri duh teuing para raja para sanghyang para satria coba saha nyatana anu masih aya harapan nyatana hayang ngatumi bandara gawaki mangga geura maju ka medan perang mangga geura maju ka medan perang barang atuh cop kadang etes karasa nyatana mangsa narita tu ieu Pangeran Sukalila alias Pangeran Nyat Remagelung alias Sarip Sam ayeuna nyatana atuh ieu dungkap kana ka arena medan perang tembalanana Sarip Sam waduh pinutri
naon anu janten sababnya tanah tiasa naku ieu di hurufnya tanahku para raja ku para satria ku para gegedeng. Oh Ponggawa sampean tong tumanya lamun bener nyatana sampean teu uning ieu nyatana Ragawa kingker ngadeg sae bala-barabar kawan. Sing saha nyatana nu bisa naklukeun, sing saha nu bisa ngalahkeun, sing saha nu bisa newak nyatana atuh ieu Raga Pangawakan Ragawa king nyatana Ragawa king bakal ngabdi ka eta lalaki. Bakal ngabula ka eta jajaka bakal sarabongkokan nyatana. Aku eta nyatana tembalanana Nyimas Ganasari nu diiring ku para ipri nyatana nu digenjang ku para dayang aya di arena medan perang. Atuh ieu Sarip Sam alias Pangeran Remagelung alias nyatana Pangeran Sukalila bunga Amarwata suta bunga Gunung Amarwata. Tembalanana Pangeran Sukalila waduh Pinutri lamun kitu nya carana daya bayana itu ieu Ragawa king nyatana rek milu asupana sayembara. Ragawa king nyatana bakal milu asup kana ieu nyatana arena medan perang kana sayembara. Barang saparantos lah atuh eta lumebet tembalanana Nyimas Ganasari. Duh Ponggawa supaya ulah sia-sia sampean teh nyatana kaluaran ti mana saha jenenganana. Pinutri ieu nyatana kula kaluaran nyatana ti Nagarasan. Nyatana jenengan kaula ieu Sarip Sam alias nyatana Pangeran Remagelung alias nyatana Pangeran Sukalila. Tuh periogenya uninga Ponggawa ieu dina perang galungan nyatana atuh aya syaratna di mana potong tulang potong cangkeng. Dina nyatana atuh apasna ajal perlaya ieu moal aya tungtutan daya tungtutan daya bayana Pinutri. Atuh mangsa narita kali gani nyatana dua atuh ieu ingsan nyatana Pangeran Sukalila kalayan nyatana Nyimas Ganasari. Sadayana nyatana atuh ieu Pinutri nu geulis Nyimas Ganasari nyatana api ieu siap sayaga nyatana nadah tanapi nyatana ngaladenan atuh eta jenenganana Pangeran Sukalila. Nanging Pangeran Sukalila alias nyatana Pangeran Remagelung mangsa narita barang ditampili gapit barang dicabok rangkep disepak didupak. Pangeran Sukalila ngagenteu usik nyante indit nyante estu dadahan nyatana atuh ieu teu dirasa naon-naon ieu. Tembalanana Pangeran Sukalila oh Pinutri begeuni nyatana atuh ieu para raja ti salawe nagara nyatana sampai ngalakonan gubar kataburan nyatana atuh ieu sampai kalajuritan. Geuni nyatana teu aya naon-naonan sampean. Betaya naon-naonan. Coba nyatana geura atuh ieu geura tibankeun nyatana pusaka sampean anu paling ampuh nyatana karaga badan kaula nyatana. Eta Nyimas Ganasari. Terus atuh ieu nyandak nyatana pusaka. Nyandak pusaka ampuh. Nyatana nyandak Trisula atuh ieu nyatana bakal dipentangkeun. Atuh ieu nyatana ka Pangeran Sukalila alias Pangeran sama nyatana Remagelung alias nyatana atuh ieu Sarip Sam. Tapi eta nyatana Pangeran Sukalila alias Sarip Sam nyatana atuh ieu lir ibarat batu saumpamana. Anu akhirna nyatana Pinutri ngejat nyatana ti eta arena medan perang. Sampai ngalakonan nyatana atuh ieu nyumput dina salebeting bumi. Pangeran Sukalila da puguh sakti mandraguna toto sane mojana kulit ganti sukma kana ngedewa geus aya nyatana dina sapangkereunana. Atuh ieu nyatana Nyimas Ganasari ngejat kawang-awang nyumput dina Mega Malang. Atuh Sarip Sam geus aya dina sapungkureunana. Eta nyatana Pinutri sampai ngalakon leungit tanpa bilang tanpa karana
nyatana sampai jadi sakucup kembang, nyatana jadi sakucup kembang. Atuh eta Pangeran Sukalila alias nyatana Pangeran Remagelung nyatana kajadian Bang Bara anu nyatana kanggo nyesepna iya. Nyimas Gandasari nyatana jadi sakucup kembang. Atuh Pangeran Sukalila alias nyatana Pangeran Remagelung nyatana jadi Bang Barana. Pinutri terus ngejat lumpat sakalumpat lampet nyatana ayeuna kaligane nyatana atuh ieu nyumput nyatana atuh ieu nyatana dungkap nyatana atuh ieu ka Sunan Jati anu nuju nyatana mangadeg di eta tempat sampai nyumput nyatana dina talapak sukuna nyatana Sunan Jati tembalan atuh ieu nyatana datangna sariksa atanapi Pangeran Sukalila. Waduh Rama amit Rama wayana nyingka nyatana atuh eta Pinutri nyatana nyumput dina handapun nyatana Rama atuh eta nyatana Pinutri barang katohayan nyatana eta nyatana nyumput dina dampal sukuna nyatana atuh ieu Sunan Jati kaligane nyatana nyumput dina sapenggereunana. Ayeuna nyatana kaligane barang rek ditawak leungit tanpa bilang tanpa karana nyatana nyumput dina sabukna nyatana atuh ieu Sunan Jati. Eta jenenganana sarip sam kaligane pok dengan andika nyatana. Waduh Rama wayana nyatana eta nambut sabukna Rama. Sebab nyatana eta Pinutri nyatana nu jadi udagan ayeuna nyumput dina sabuk Rama. Atuh eta nyatana barang sabuk atuh eta rek dilepaskeun ku Sunan Jati. Kaligane Pinutri leungit bale bilang tanpa karana deui nyumput nyatana dina cincin. Atuh eta nyatana sarip sam kaligane pok ngandika. Aduh Rama Ke Rama, terjadi eta sabuk nyatana. Coba eta namu cincin Rama. Sebab udaga nyatana geus aya dina cincin nyatana Rama. Atuh eta nyatana barang nyatana atuh cincin rek dipasrahkeun. Kaligane Pinutri nyatana atuh ieu ngabalicat teh kana tukangeunana nyatana Sunan Jati. Barang nyatana atuh eta sarip sama alias nyatana Pangeran Sukalila alias Pangeran Remagelung. Barang nyatana ningali Pinutri geus aya dina sapanggereunana Sunan Jati kaligane ditubruk barang ditubruk nyatana atuh nyata Nyimas Gandasari teu kacandak akhirna nubruk nyatana Sunan Jati atuh ieu Pangeran Remagelung leuleus satulangsan lir kapuk kaibunan lir kapas kapanasan leuleus satulangsan dilir ibarat dipupul bayu iya eta nyatana tembalanana atuh ieu Pangeran Sukalila alias Pangeran Remagelung alias nyatana saripsa kaligane nyatana atuh ieu sujuju membah tubat Rama ampun Rama nyatana atuh ieu nyatana ieu kula model kieu tobat Rama atuh ieu Rama saha jenenganana Rama saha jenenganana oh keheulanan ponggawa saha sampean nu sabenerna tobat Rama ieu kaula nyatana sarip sam ti nagara Sam lalayaran mentas lautan nyatana nyanda kitab dua parahu kalayan nyatana atuh ieu sejarek ngilari nyatana wali nyatana awalia kutub anu aya di nyatana Cirebon tobat atuh ieu nyatana kaligane keur lumaku keur lumampah kaligane nyatana papandak rejeng hiji Pinutri nyatana nu keur ngalakonan di Kepung Wakul di Buhaya Mangga nyatana atuh eta ku para raja ku para narpati para bupati para gegedeng kalayan para satria sadayana taya lumaga pulia sadayana nyatana kalah juritan ayeuna nyatana anu akhirna atuh ieu nyatana kaula milukan ieu saembara tobat tapi eta Pinutri nyatana kalah juritan
lumpat sakalumpat lampet ayeuna dungkap kana pangkona nyatana kersa jeung Rama atuh nyatana mugia aya karidoan manah tobat sebab ieu pinutri geus kalah sebab ieu pinutri nyatana geus ngindaan sebab ieu pinutri nyatana atuh geus lumpat dina pangkonan kaula mugia krasa jeung Rama nyatana ngawidian krasa jeung Rama ngarido anu tobat waduh Sarip Sam alias Remaglung atanapi Pangeran Sukalila nyatana sampean menta diredoan nyatana ngahiji atanapi nyatana menta didahukeun nyatana jeung ieu pinutri tuba leres Rama 1000 ampun 2000 ampun katinu manuhun bae Rama mugia nyatana ngawidi anu tuba eta nyatana atuh Sunan Jati mangsa narita atuh ieu nyatana bingung nu teu manggi tungtung mana susah nu taya sudana marga nu jadi lantaran nyatana eta pinutri aya dina sapangkreunana dapuguh nyatana menta pertolongan Pangeran Sukalila Pangeran Remaglung alias Sarip Sam nyata kitu deui meredi menta didahukeun menta ditikahkeun nyatana atuh eta jeung pinutri waktu iya Sunan Jati bingung nu teu manggi tungtung mana susah nu taya sudana marga nu jadi lantaran nyatana atuh eta Sunan Jati teh nyatana nuju ngabangun ngabangun pasagrangan atuh ieu tempat pajaga nyatana tempat ngajaga atuh ieu nyatana ngabangun saketeng ieu eta nyatana Sunan Jati nu nuju ngabangun nyatana pasagrangan tanapi nu nuju ngabangun saketeng nyatana saketeng atanapi nyatana ngabangun katepeng kalaya Masjid Pajagan tembalan nana atuh ieu nyatana Sunan Jati waduh lamun kitu nya carana anaki Nyimas Gandasari tah kumaha persiapan sampean sebab ieu Pangeran Sukalilah nyatana atanapi Pangeran Remaglung alias nyatana Sarip Sam menta didahukeun nyatana ka sampean kumaha nyatana ayeuna jawaban ti sampean kerama teu bisa neuk-teuk mawa anggeus kerama nyatana bulu bitis kamandian kumaha nyatana ayeuna jawaban ti hidap anak ieu duh kaula nun Rama putra panjenengan sayagi putra panjenengan sadia kaula nu nyatana ngahiji rejeng eta hiji jajaka jenengan anak atuh Pangeran Sukalila tapi nyatana lain di dunia besok pagi jaga paling akhiring zaman zamaning akhir kaula nun mangga raga waking bakal ngabdi ka eta lalaki bakal ngawula ka eta jajaka nyatana atuh mangga ditepungkeun
Wilujeng Pangeran Sukalila tapi besok di akhirat kaulanun upamina bae cenah purun nunggu atunya mangga upamina teu purun mangga kaulanun Pangeran Sukalila alias Pangeran Remagelung tah geuning kitu jawabanana nyatana ti ieu pinutri jenenganana Nyimas Gandasari nah sampean bakal sadia nah sampean bakal nunggu nyatana ngahiji rejeng nyatana Nyimas Gandasari tapi besok di akhirat kumaha jawaban sampean aduh kaulan nun rama ayeuna nyatana atuh ieu raga waking nampi kaulan nun raga waking narima raga waking bakal nunggu kaulanun raga waking nyatana bakal nganti-nganti kaulanun besok pagi jaga baring bakal nyatana atuh ditepung ke nyatana di akhirat bakal nyatana atuh nyatana dijodohkeun di akhirat nuhun kaulanun rama tembalan nana nyatana Sunan Jati waduh Pangeran Sukalila Bagjati nemenan lamun kitunya carana kalayan Nyimas Gandasari ayeuna sampean parantos patali janji parantos nyatana pasang ubaya parantos patali carita besok pagi jaga baring nyatana di akhirat bakal tepung jodoh nyatana sampean Pangeran Sukalila ayeuna mah leuwih hade sampean sebab nyatana nunggu api nyatana tepung jodoh nyatana sababaraha waktu deui ayeuna leuwih hade sampean geura ngabangun padukuhan geura ngadamel tempat jung di mana sakahayang sampean mangka eta nyatana Pangeran Sukalila nurut nyatana atuh eta kana kahayangna atanapi nyatana kana parentahna atuh Sunan Jati Sunan Jati mangsa narita keur ngabangun nyatana hiji atuh eta pasangrana tanapi ngabangun katepeng kalayan nyatana Masjid Jagabaya dina waktu tahun 1447 Masehi nyatana dina carita Nyimas Gandasari urang cuang tutuk dugi ka dieu kirang sareng langkungna para bapak para ibu para saderek sadaya pamiarsa anu mulia dina carita Nyimas Gandasari atanapi dina carita Nyimas Gandasari atuh urang cakap dugi ka dieu kirang sareng langkungna seueur saur anu teu kaukur loba carita nu teu karekas dina jalana carita jalana lalakon bok bilih atuh loba kakiranganana atanapi loba kalebihanana atanapi aya nu kasabit nami kasebat nama parantos dewasa agung cukup lumur anu kasuhun jembar hampur anu diteda tuntasna dina carita Nyimas Gandasari dina sayembara Nyimas Gandasari dugi ka dieu urang sambung dina episode kanggo salajengna teh sumangga mung sakitu dipungkas ku wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.